naon ka itu na naon lahaola teu boga naon-naon mangga nyangakeun ai hirup nu saha nu anjeunna ai maot nu anjeunna kabeh nu dina wujud urang nu anjeunna naha teu sia dikorekkeun. Mana mau teh paralik deui we kana globalna ai roh kanjeuna aya eta nu sok tinggaleun deui naon geuning aya paribasa cenah geuningan nyawana nyurup ka si anu ta eta can ngarti eta teh pan roh mah balik deui ka anjeuna tuluy anu sawareh teh balik deui ka malaikat deui gagebleg deui kana gebleganana. Ainu sok marakayangan naon tah kulu mauludin yuladu ala fitrah sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya kaayaan bersih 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 orok teh euy kitu eta culang cileung ngagedean ngagedean tina kahakanan kahakananana kurunyu we kangewa kageuleuh kasieun karesep kahayang kamu di mana eta di mana di dunya kapanasaran kawani kasieun heeh di dunya tah eta nu tinggaleun mah la ilaha illallah iya ya pak engkut cina baralik deh dah apalun merenainya maka tempat lah ngan siya kade bisika busur kue tak kapanasaran bisika baut naon kaituna naon lahaola teboga naon-naon mangga nyangake ai hirup nu saha nu anjeunna ai maot nu anjeunna kabeh nu dina wujud urang nu anjeunna naha ku sia dikorekkeun naon akuan sia. Waduh. Dahar kaharti aya nama bareng. Ana aya di kaler nu kitu ana. Mah aya Yahudi. Yahudi. Tapi kaki tua. Kosong sia mah wayang rokrak. Di kana kotakeun. Bisa sih yang ngomong? Ente. Agoleh deh, kata di. Alah. Kumadalah wajang. Baru aku ngerti. Tanya ke lain hari-hari ke kolote. Lain eta jelema apanya eta laluasa yang ngalampahkeun salah entong dicarek bisi proses kareda aya nu nyarek mah saha polisi ta urang mah ulah nyieun tindakan main hakim sendiri ulah jadi jaksa sia teh naha da geus aya ieu mah pagawean teh nganukur mariksa we ka batur teh di mana usahanya si eta boang ngaji loh namun ngaji kana bener mah eta fitnahna teh pantes saya ngaji bagong gitu jadi fitnah ka itu teh goblok suudon paingan dunya na bubur sultan batur aya milik teh si lain tatangga can aya milik pek sujud nganuhunkeun ka nu agung tatangga abdi geus kabeli mobil nuhun ya Allah keun abdi nu rek numpakna abdi nu rek mersihanna tatangga kabeli sawah nuhun ya Allah keun abdi nu rek dibuatna nu rek milumaculna moal panas geura sok istri heran panon lamun kitu mah istri heran panon. Batur tina usaha itu usaha ieu ngan diomongkeun we diomongkeun boa ngaji monyet boa ngipri kitu we jiwa teh dipake mikiran batur sia koplok daripu teteh nah sia teh nya ya euy nya kolot mah cing nepi teteh kana rasa. Oh, kain ini nyaho.
Ku gua aing teh ngagebraya aing teh poekeun. Tah kitu jang. Peh, jalankeun desa sapopoe. Hay eta pa anu urang sapertina goreng heula baheulana urut garong urut kitu urut naon. Allah Maha Hampura. Asa si lain ti detik ieu ti menit ieu tobat. Cing bener tobatna. Ulah rek sakali-kali deui ngalampakeun anu ku si lain nu matak piripuheun. Ah geuning usaha geuripuh. Goblok. Meuli jauh kira kitu kana usaha atuh. Lompatna teh kana duitnya. Kieu we atuh yeuh, kieu we yeuh. Abe si lain jadi ubar. Jalan ka sawarga mah rumit. Eta we pikiran. Rumpil. Kudu ngaliwatan hese capek susah payah pait getir lara balangsak. Cinekna naon rupa perjuangan mau bisa ngawujud tanpa pengorbanan. Loba rurungkang, loba cucuk. Oh iya. Mun jalan ka neraka nya babari, babari. Harurung harerang pikapi taun dulu ja. Teu nyaho jo jurali teh urang teh. Mode abdi geus budak wora paheula bogoh ka kolot. Eta teh nafsu teh. Nafsu. Ari geus bagening ah. Hare-hare nongong we. Pati oge nongong we. Jawab. Kitu. Jawab ku akang sudah keur noron kitu. Oh da mana. Tak itu dulu jang. Oh jadi henteu kudu sabegemleungna bener urang teh usahakeun kitu. Ngan ekosistem pake tak urang teh asa berat teh kana bener jang. Pek pecakan cicing we sia di masjid hayang boga rejeki teh pek ulah kaluar-kaluar di masjid. Berang puting kurosul ge disare geuleuh. Dek kumaha anak pamajikan si lain di naon? Di waragadana panghadena hadena ibadah teh deuleuh maraban anak pamajikan ku rejeki anu halal. Eta we beulaanan patokan urang. Tah eta teh patokan teh nu kitu. Kitu we patokan urang mah. Moal sia. Kopi kopi geus siling teh. Cicing leuneun. Aya ieu ge kopi mah loba. Tete nu usaha, tete ieu karunya sarua we jeung urang. Heeh, jeung. Nanyakeun agama, epek kitu deui. Tete adat teh. Da tukang kopi tete teh boga anak pamajikanana beh dituna mah. Jang nafkahan. Da kudu dahar meureun. Jeung tibatan maling meuning na dagang kopi. Matak mandang dicarekan. Tah kitu jang. Geus heulanan sapi ka ijanya. Ke di mana aya waktu sambung deui. Di mana aya waktu urang ngobrol deui geura lamun hayang ngobrol nepi ka tamat mah jeung dewek datang ti peuti. Ti peuti keur beujeung. Urang ngobrol. Keur beujeung sepi jempling. Urang panggihkeun si ajeung tanda-tanda kagungan pangeran anu aya dina wujud si lain. Hah? Siapa? Itu sanes mun dewek ka acara. Oh nyeta keun aya pangkat urang mah pangkat rakyat nyapanya heeh eta nu galeude geura mun karunya teh ku awam-awamna naha dikamanakeun agamana agamana hongkoh di nagara teh agama teh aya menterina aya kitu heuh tapi nah beut gawanu korupsi ai paniatanana mah da nyaah ka nagara jeung ka masyarakat teh pa dek ngamuara dina hiji tujuannya eta keur kapentingan nagara jeung bangsa komitmen awal teh kitu pan komitmen awal ngan akhirna ka itu da hot teh sungul khotimah teh nu kitu goreng katungtungnakeun lain orientasina dek mah kana kakawasaan lamun panginitanana bener-bener mah rek jadi medium ieu mah da lain dek usaha keur kabeungharan pribadina tungtungna ngahalalkeun kana sagala upacara jadi we jelema borangan mah nya aya pamimpin borangan
Nah, morangan sieun ku juring lain. Naon? Sieun teu beunghar. Sieun teu lega sawah, sieun teu lega mobil, sieun teu gedong alus. Duit rakyat, duit negara dihakan teh si sapi teh. Hay pagi kabur geuning. Nah, akang geuleuh, lain geuleuh aing mah. Karunya ka rakyat, tingali rakyat teh fakir miskin teh loba keneh geuleuh. Dahar. Lamun aka dijadikeun pejabat teh kumaha? Tah teuing. Wawa leuwih. Ieu teh bakal leuwih akang mah ulah waka kitu. Kana antep da aya balitunganna, da beda jelema mah jeung sato. Seperti anjing buduk di jarian paehna teh ngukur sabat bilatungan tapi jelema mah sajabat ti bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Bener. Oh begitu ya. Itu da oi. Terima kasih atuh Dawala atas perhatiannya. Terima kasih tai. Kembali. Tak itu jang. Tak aja nama orang balik teh karena pokok orang. Salah keluarga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan negara jeung bangsa. Ngan mihape eta hate. Lamun si lain dina waktu ayeuna geus boga rasa geus bisa tah eta anu dipikamelang ku dewek teh. Bisi ka doktrin. Bisi aya nu nyuci otak. Dar we sia teh ngabom atawa bunuh diri. Tong boronya ah ka diri batur diri sorangan geus diri pikajana. Dosa gede. Eta teh gede dosana teh deuleuh. Apa jihad? Alah. Jang jihad mengelehkeun hawa nafsu tanu kawengku ku dadana si lain. Nah, sia teh meni kamalinaan. Kaleuwih teh Pangeran oge teu resepkeun ka jelema sok kaleuwih.